Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang deui di channel Sunda Art. Nah, mohon maaf kepada semuanya netizen, guys, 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 Netizen. Semuanya. Kita jarang-jarang upload video karena banyak kesibukan-kesibukan kita ya, kita kita semua gitu banyak-banyak yang sibuknya. Di video kali ini saya hanya ingin apa, memberikan Nasihat. Nasihat kepada teman-teman yang udah nikah, terutama yang udah nikah. Nikah Saya mah muda. Belum. Yang udah nikah. Jomblo. Nikah. Jomblo. Jomblo. Jangan lama-lama lah tinggal di rumah mertua. Karena kalau tinggal lama-lama di rumah mertua, jadinya akan seperti ini, guys. Fatal, guys. Fatal. Yuk, tonton videonya. Halo. Halo. Ah, masih di mana? Kamu masih di jalan nih. Tong wengi teuing uihna. Muhun, muhun. Naon? Obatan nu mana? Obat nu kamari nih, nu Aa meser. Oh, obat anti nyeri teh ya. Nya, nya. Nya, tong hilap. Nya sok atuh, hati-hati di jalan. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Ini. Indungna, indungna kade, indungna geura. Ah. Eh, nyarek naon atuh nya, coba nyeri cangkeng gitu. Kadeula sakedeung. Eh, sok mengganggu nya eh. Kadeula sakedeung geura hayang ngobrol ye. Rek naon atuh, Bapak? Kadeula sakedeung. Eh, geus kitu sia teh. Eh, pamajikan udah lakal di kusalaki di geroan teh. Diuk geura sakedeung geura diuk. Naon? Lain tadi geura. Abah keur sholat nya, keur sholat ya. Allahu Akbar, kadang ngisi neng obat, obat, obat nanahaon geura. Keun bae sok hayang apal. Lain geuring henteu si neng teh tuh. Ieu mah kolot teh kepo. Bawa obat taun. Taun naon? Heeh, zaman now mah obat, obat cenah. Tong sok suudon. Lain dah, ari zaman zaman urang mah baheula nya tahun 86 kawin teh da make daun seureuh ieu make obat, Ya, obat. atuh eta mah beda. Ah, geus geroan si neng geroan geura. Ayeuna. Oh, geroan si neng geroan geroan. Neng, naon mah? Ka dieu sakedap. Eh, naon mah? Eh, ka dieu cek si bapak. Eh, naon bapakna? Bapana bapana we. Ya, neng ka mana? Eta salah kitu we kita balik. Masih di jalan tadi Jalan di teh. mana? Aya babaturanna. Heeh. Telepon, di servis. Nyampe sana naon gawe ti geus jeder ka isa jedur naon. Betul, itu apa? Oh, wayah kita balik. Nya naon gitu? Ah, nanya we atuh wayah kita balik dulunya teh lengkap. Kedeung deui balik bapak. Heeh, tadi bapak teh ke sholatnya. Heeh, ngadenge naon neng teh telepon obat-obat naon neng cager naon nu gering. Berarti bapak teh tadi ngadengekeun. Oh. Sholat teh teu husu atuh. Ah, teuing ah abang nelpon TV ah. Gris. Indungna, nah TV teu murung gitu. Ah, keur mah butuh buru. Oh, dia muat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah we nya. Nya uih mah. Eh, jangan uih. Muhun, Pak. Di mana wayah kieu jam kurang warna uih. Nu teh nyervis heula, Pak. Nyervis naon? Nyervis motor biasa. Oh, nya atuh sok istirahat Kak Neng. Iya, Pak. Nya. Be we ah. Muhun. Ayo Pak, ah, mending ge sare enak. Lah, area TV teu hurung deui lah. Bae lah, dana kalakeunna samarali ieu lah. Aduh, nyeri ah. Bisa, untungnya ini rasa kayak gitu. Aing gitu. Oh, kumaha Neng? Ya, Neng, atuh, Pak. Ulah kana ieu teh Neng. Kieu mah jeung bapak nguping beuneuran sabarobo teh. Astagfirullah. Dan nyeri ah. Nya. Lah, iya ya ah. Mana? Nyeri, ah. Oh, eta nyantos. Enjing we dicabut. Enjing subuh dicabut nya. Subuh dicabut. Sabar nya Neng. Pejet anak aing pae. Aduh, ih. Aya naon atuh itu sok dicabut, itu dicabut nu pejet anak aing atuh. Nah, abi bapak. Nah, mending geura Neng atuh. Aing tadi keur sare, oh aing naon pae atuh. Abi mah jeung ngobatan si Neng. Nyeri gigi ari bapak. Ih. Tuh, matak tong sok suudon ka budak teh. Cerekan mah tah bapakna. Maafnya. Maaf, maaf we. Lah, sare deui ah. Sare ka ditu. Naon atuh dudukna? Untuk suudzon geura ieu era hareupeun nyentuh teh kitu. Hampura we. Apa? Ah, aing ah. Geus beureum ayeuna mah. Wah, ngaran wae. Nah, jadi intinya atau kesimpulannya dari video tadi yaitu Jangan untuk terlalu kepada kepo. Orang tua ya atau mertua orang tua, tolong jangan terlalu kepo terhadap urusan malam-malam pertama bagi pengantin, dikarenakan itu adalah privasi yang amat sangat harus dilindungi. Iya. Ya, misalnya segitu. Terima kasih telah nonton videonya. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya. Salam Sunda. Sunda.